Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Erin Ervani, TSMA Negeri Hiji Majalaya, Kabupaten Bandung, mahasiswa PPG dalam Jabatan Bidang Studi Bahasa Sunda, Universitas Pendidikan Indonesia, baris midangkeun video pengajaran PPL Aksi Hiji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tos ngadoa teh acan? Sok dipimpin doa anak usaha ku Reja. Mangga Reja pimpin doa anak. Saya agak Sata acan diajar, ayo orang-orang sarangan, doa dikawitan. Paling saya agak piatur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya nu teu sakola dikeun ayeuna? Saharan? Jara Bu, aya keperyogian. Oh, tapi satu acana ku ibu di absen heula nya. Tadi jara naon cenah kaperyogian? Jara tugas di Duta Rabani. Oh, kan supados ngahudang sumanget nya katawis nama ieu teh sararumanget teu? Tah, ku ibu di sebatan namina hiji-hiji lajeng nyebatkeun sumanget diajar bahasa Sunda, kitu nya? Ya. Aditya, Semangat diajar bahasa Sunda. Ajeng, Semangat diajar bahasa Sunda. Aji Saka, Semangat diajar bahasa Sunda. Dina, Semangat diajar bahasa Sunda. Rani, Semangat diajar bahasa Sunda. Reja, Semangat diajar bahasa Sunda. Rifki Alfariji, Semangat diajar bahasa Sunda. Rifki Nurul Huda, Semangat diajar bahasa Sunda. Rizkia, Semangat diajar bahasa Sunda. Rona, Semangat diajar bahasa Sunda. Sevia, Semangat diajar bahasa Sunda. Sagi, Semangat diajar bahasa Sunda. Zahra. Semangat diajar bahasa Sunda. Ya, yang adalah Dina kasempetan ayeuna materi anu baris didugikeun nyaeta materi ngeunaan artikel. Tujuan pengajaranna nu kahiji, peserta didik mampu mengevaluasi informasi berupa gagasan, pikiran atau pandangan dari pengamatan permasalahan yang disajikan dalam artikel secara logis sesuai kaidah bahasa dan norma budaya Sunda. Karena peserta didik mampu menyajikan informasi berupa gagasan, pikiran atau pandangan dalam bentuk dialog dan gelar bicara berbahasa Sunda secara logis, sistematis, kritis, kreatif sesuai kaidah bahasa dan norma budaya Sunda. Model pengajaran anu baris dilaksanakeun dina dinten ayeuna nyaeta model pengajaran problem based learning. Jantan hideung engke ku ibu dipasihan teks artikel, disajikan masalah, lajeng sacara kelompok hideung kumaha carana ngungkulan masalah eta. Kitu nya. Janten masalahna diguar, dibahas secara kelompok dina kagiatan sawala. Lajeng hasilna engke didugikeun ka kelompok anu sanes gitu anu sejen. Teh metode nu digunakeunna nyaeta metode diskusi. Lajeng teknik penilaianana engke teh hidup baris dipeunteun ku ibu teh. Penteuna anu kahiji nyaeta peunteun sikep. Nya, anu kadua pangaweruhna, anu katilu kaparigelanana. Jantan sikepna naon wae anu dipeunteun teh sikepna gotong royong, sareng bernalar kritis. Upami urang hoyong janten siswa anu hade, urang tangtu kudu sumanget. Aya gambar. Nah, naon cenah? Nu kahiji Indonesia nomor 50. Nah, minat maca Indonesia teh aya dina urutan ka 50.
Bisa. Tah, kumaha carana? Nyaeta ku cara urang sumangat dina diajar, oge urang numuwuhkeun karesep urang minat terpaca kana buku oge artikel atau video. Kitu nya? Oke. Tah ayeuna Ibu Baris ngabagikeun artikel sareng infografis ngeunaan masalah Bu Baris ku hideung ke di tungkulan. Mangga, biasa dipanggilkeun Rani ka pangkar. Dua. Mangga ayeuna temetan infografis eta sareng baca artikelna. Sabada itu mangga bilih ayat patasan biasa dikintunkeun kana WhatsApp. Mangga ayeuna mah di Ausela infografis sareng artikel sakali ewangnya dibaca sakali ewang. Mangga kasihan waktu salami 5 menit cekap. Mangga. Ya, kira-kira naon tah masalahna? Cung. Yuk, ngomongin salah. Ya, Anissa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Anissa wakil di kelompok 2 numuskeun dina artikel satos ibu pasihan ke Abdi. Kopi tetep dibaca, ieu teh ngeunaan ngalaraskeun matrikulasi di matematika sama hiji Majalaya. Terus dina ieu infografis nyata aya pengertian naon ari numerasi sareng literasi teh. Tah aya hubungan oge sareng artikel nu ieu nyata seman hiji Majalaya ngalaraskeun matrikulasi. Matrikulasi teh nyaeta kamampu numerasi sareng literasi oge. Jadi sepanjang MPLS dan kelas 10 mah ngalaksanakan MPLS, tapi siswa-siswi kelas 11 dan kelas 12 mah ngalaksanakeun matrikulasi kangge persiapan nambah pengetahuan atau fungsi pangaweruh tina matematikana. Janten kena teh ngawas teuing upami ngalaksanakeun atau ninggali rumus-rumus tina pelajaran fisika, akuntansi, kimia dan sajabana. Empra kanggo Anissa. Oke, ayeuna mangga ajukeun patarosan tina tadi teh pengamatan masalah tina teks artikel oge infografis. Coba, sok ketik Tamian ya. Tamian. Oke, terus aya tacan di lebat. Cobi, patarosan ieu ti iya. Naon anu menyebabkeun literasi di Indonesia teh kurang? Di Nina, mana Nina? Oke, saya. So, sadari. Sadayana kedah ngadugikeun patarosan nya? Yuk. Carana ameh nu resep maca, janten resep maca. Naonnya nu teu acan? Teh ieu lah nya. Cobi mana anu tiasa dijantenkeun pertanyaan kunci.
Kahiji, cobi bacakeun, kusaha Cung? Pambacakeun, Cung. Maca hukum. Ya, Rani. Namun anu ngabalukarkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa-siswi SMA Negeri Hiji Majalaya masih kurang. Terus nomor 2. Mangga saya teh? Sevia. Siswa. Ciri-ciri siswa anu kamampu literasi jeung numerasi kurang. Oke. Yuk, Cung. Yuk, Nina. Naon dampak utama siswa SMA Negeri Hiji Majalaya kamampu literasi jeung numerasi kurang. Oke. Opat. Kumaha cara meningkatkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya? Oke. Kumaha cara? Oke. Tah, ieu tos aya rumusan masalahna. Mangga ayeuna hidup cali berkelompok. Yuk. Tah ayeuna ieu aya LKPD. LKPD teh naon? Lembaga dibagi sakelompok hiji. Diserap dina tidak, oke, nggak ada mah panalungtikan. Panalungtikan teh naon? Penelitian. Ngeunaan bambalu tadi bahasa lain teh naon? Kamampu literasi secara numerasi di SMA kamampu SMA Negeri Hiji Majalaya atau kumaha tuh uyan deui. Masalah teh kamampu literasi secara numerasi siswa SMA Negeri Majalaya. anu kumaha? Kira Cek sama. Laras itu buktikeun heula. Nya, nah, buktikeun kumaha? Tidak milarian informasi. Tenang naon? Aya fakta jeung data. Nah, gitu. Fakta jeung data. Nah, bener. Kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya teh kurang. Nah, urang mah itu kurang. Naon memang ciri-cirina? Beres? Nah, kumaha dampakna upama urang kamampu literasi jeung numerasi kurang teh. Terus, naon solusina? Gitu kan beri pihaknya. Solusi di dia, solusi anu biasa di naonnya namanya teh? Dilaksanakeun ku siswa. Nah, terusnya. Yo, mangga diwaleung. Yo. Kita lakukan. Coba teman-teman. Kacil. Cintakan. Kacil kata naon? Sip. Yuk. Ayeuna kelompok hiji baris ngadugikeun hasil panalungtikanna ngeunaan kumaha cari kumpulan tadinya pasoalan. Ngeunaan naon tadi pasoalan naon? Kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya. Mangga. Mohon. Mangga dibudikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun simkuring Rani Rahmawati wawakil ti kelompok hiji. Baris ngadugikeun hasil diskusi ngeunaan dugaan sementara artikel literasi SMA Negeri Hiji Majalaya. Oke,
kahiji nyaeta naon anu ngabalukarkeun kamampuh literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya masih kurang. Langsung hasilnya. Siswa SMA Negeri Hiji Majalaya teu nyaimbangkeun kamampuan nulis jeung kamampuan maca. Siswa SMA Negeri Hiji Majalaya oge lobana diajar maca teh lain jang diajar. Loba anggapan maca teh hal anu sapele jeung biasa atawa teu pati penting. Teu bisa nyaimbangkeun niat baca oge. Tunggal bidang asup ti sains. Kita ajar ke kelompok 2. Kemudian kelompok simkuring menukaiji penyebabnya biasanya dididikan orang tua, lingkungan, keluarga, sareng oge kurangnya motivasi belajar, motivasi kurang yang literasi dan numerasi oge. Kedua, kegiatan diajar jeung ngajar. Katilu dampakna dieta siswa bakal ketinggalan tulis saja anu lebih gaduh motivasi belajar. Kaopat dikaureuh cara ngumpulan dampak nyata orang ngedukasi nya oge pasti kudu nerapkeun motivasi ka siswa eta bahwa pentingna literasi dan numerasi. Mung sakitu nu tiasa ku abdi dibukikeun. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedua aya potensi. Anu barukarkeun kemampuan literasi dan numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya masih kurang. Sabab kurangna kasadaran siswa dina maca. Contohna dina perpustakaan sekolah anu jarang aya siswa sok maca. Jeung perpustakaan teh teu dipake sesuai jeung fungsina. Ciri-ciri siswa anu kamampu literasi jeung numerasina kurang nyaeta saatan diajar siswa teh salah maca deui materi anu geus ditutupkeun ku guru. Terus dampak upama siswa SMA Negeri Hiji Majalaya kurangna kemampuan literasi jeung numerasi. Biasana teh siswa jadi teu lancar maca atau kurang lancar pas presentasi. Cara ningkatkeun kemampuan literasi sareng numerasi siswa nyaeta pihak sekolah ngayakeun kegiatan literasi babarengan di lapangan utama. Saterasna naon bae informasi yang mengkapangi ngeunaan data jeung fakta dina hasil panelitian. Eta nuntutkeun hasil AKM 2022 ngeunaan kemampuan literasi SMA Negeri Hiji Majalaya nyaeta 42% mahir, 38% cakap, jeung 20% dasar. Sedangkan hasil kemampuan numerasi di SMA Negeri Hiji Majalaya teh nyaeta 40% mahir, 27% cakap, 37% dasar, jeung 2% perlu intervensi. Saterasna, kemampuan literasi nyaeta kemampuan dina mahal, ngagunakeun ngarefleksikeun jeung ngaevaluasi rupa-rupa banda teks. Manfaat dina literasi nyaeta mampu ngasap sareng menguatkeun pangaweruh jeung kapanggilan numerasi peserta didik jeung ngabantu menguatkeun SDM Indonesia anu mampu mengelola kekayaan sumber daya alam. Dina tempat sumberna dina keparang.com. Dan sakelompok 4 mangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mewakilan kelompok 4. Haji, naon anu ngabalukarkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya masih kurang. Sabab kurangna minat baca ti siswa SMA Negeri Hiji Majalaya jeung seueuting pangaruh dina gadget sareng faktor internal tina diri sorangan anu minat bacana kurang. Dina faktor eksternalna biasa tina lingkungan keluarga oge sareng didikan orang tua. Kedua, naon ciri-ciri siswa anu kamampu literasi jeung numerasina kurang.
Siswa anu kamampu literasi jeung numerasina kurang teh biasana dina nalika maca hiji artikel sok teu bisa langsung paham kana intina. Katilu, naon dampak upama siswa SMA Negeri Hiji Majalaya kamampu literasi jeung numerasina kurang? Dampakna karaos ku siswa nu kurangna literasi jeung numerasi teh bakal jadi kurang paham dina neangan inti masalah. Sareng kamampuan analisisna oge kurang. Kaopat, kumaha cara ningkatkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri Hiji Majalaya? Hiji, ngabiasakeun maca di sakola. Kadua, nyiptakeun lingkungan belajar anu kondusif. Katilu, ngajak diskusi sareng refleksi. Nu kaopat, nyadiakeun umpan balik sarta rojongan. Sumberna ti Kemendikbud. Salajengna ya kacindekan. Kacindekanna nyaeta urang kedah tiasa ngabiasakeun literasi jeung numerasi ngarah urang tiasa paham kana inti jeung tiasa nganalisis kana maksud hiji persoalan teh. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dela, lajeng kelompok 5. Mangga sampai dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nu kadua ya hipotesis, nu kahiji anu ngabalukarkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri 1 Majalaya masih kurang nyaeta kurangna motivasi sareng dorongan ke lingkungan sakola. Kusabab teu aya dorongan jeung motivasi utama ayo maca atau naon jeung sejeumna. Terus nu kadua kurang ciri-ciri siswa anu kamampu literasi jeung numerasina kurang. Akibatna kurangna kemampuan analisis, problem solving atau menyelesaikan masalah, yang berpikir kritis. Eta teh jadi fondasi utama gitu, jeung kecerdasan intelektual. Kusabab pengetahuanna kurang gitu tina menyelesaikan masalah. Nu katilu, dampak utama siswa SMA Negeri 1 Majalaya kamampu literasi jeung numerasina kurang. Ya kurangna sami seperti tadi kurangna kemampu literasi jeung numerasi teh mangrupa masalah dasar anu miboga dampak gede pikeun SMA Negeri 1 Majalaya. Nah, kaopat, kumaha cara ningkatkeun kemampu literasi jeung numerasi siswa SMA Negeri 1 Majalaya? Nyaeta dengan cara ningkatkeun sosialisasi ka para siswa-siswi SMA Negeri 1 Majalaya. Sapertos mun keur diajar mungkin aya selipan game anu ya bisa ningkatkeun numerasi atau literasi gitu. Patarasan kahiji naon anu ngabalukarkeun kamampu literasi jeung numerasi siswa SMA di Majalaya masih kurang nyaeta ditilik dina siswa anu masih keneh mentingkeun HP tiasa literasina kurang, lebih mentingkeun maca, lebih mentingkeun main game, terus motivasi di sakolana kurang, terus dorongan di sakolana literasi sareng numerasina kurang. Nu kadua, naon ciri-ciri anu kamampu literasi jeung numerasina kurang? Nyaeta siswa anu males dinu sakolana teh sok sakolana belang betong, terus teh bobo wae di sakolana pami guru di piwarang maca kadon nyoh HP. Terus anu pertanyaan katilu, naon dampak upama siswa SMA Hiji Majalaya kamampu literasina jeung numerasina kurang? Nyaeta dampakna pengetahuan siswa na kurang, sangkan tetiasa nambihan pengetahuan salain ti guruna. Nah, ayeuna mangga emprek sakali deui kanggo 12. Emang bagiannya anu ngadugikeun penyajianna. Cobi ayeuna dina tadi kagiatan urang refleksi nya, evaluasi naon wae proses anu dilakukeun ku hidup teh. Cobi ayeuna tiasa ngadugikeun teras naha eta teh aya faktor pakaitan teh jeung kemampuan literasi tadi kagiatan tadi teh, kagiatan panalungtikan tadi teh. Cobi ayeuna tiasa ngadugikeun, cung.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Yani Rahma wakil di kelompok 2 badai ngadugikeun naon we proses anu tos ku simkuring sareng rerencangan sadayana lewat. Naonnya? Anu di dia. Sareng pakaitanana sareng pembelajaran terus oge maca artikel-artikel anu tos dipasihan ku ibu guru dina artikel gambaran eta terus alurang teh di-scan dina HP terus maca eta teh Ngebasana. asupna teh kana literasi gitu. Jadi alurang teh biasa mengungkapkan isi dina artikel tersebut dicurahkan karena LKPD. Nah, terus hubungannya sareng numerik nyata alurang teh tinggal data gitu lah. Dan data ieu aya numerik oge di dieu. Alurang teh biasa nyimpulkeun oh ternyata di SMA Negeri Hiji Majalaya teh kamampu numerasina teh masih kene biasa dibilang sae gitu. Masih kene rata-rata lah sareng dibandingkan yang negara lain gitu. Sedangkan Semen Hiji Majalaya kan letaknya di Indonesia, jadi biasa masuklah karena data statistik orang Indonesia ternyata rata-rata nanti sakieu. Wes ada teman sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisanya tadi seorang Anissa. Yen kegiatan urang oge sanes teh aya patalina sareng kumaha carana ngaronjakeun kamampu literasi jeung numerasi. Ayeuna teh jeung dina kahirupan sapopoe. Aya teu? Penting teu kamampu literasi jeung numerasi teh? Penting. Tadi tos didugikeun ti unggal kelompok aya nu naon wae cenah? Manfaatna lamun kamampu literasi jeung numerasi urang teh luhur. Urang tiasa ya berwawasan, tiasa nganali. Nah tadi kan saur Jeremy tadi analisis, terus ngolah data, itu menafsirkan, gitu ya. Ngadugikeun naon anu aya dina tulisan. Tadi seueur menyebabkan seueur kamu HP, memang dina HP teh tiasa kitu ngalaksanakeun kegiatan literasi. Biasa malima ayeuna teh zamanna hasil rapat mutu pendidikan kumaha naon lagi teh kaayaan kamampu literasi numerasi SMA Negeri Hiji Majalaya siswana gitu tiasa dina HP oge. Tapi nu janten pasoalan eta HP teh laras-laras digunakeun kumaha saha? TikTok sosmed terus-terusan tuh jadi karena edukasi teh kurang. Nah, gitu nya anu janten pasoalan mah. Janten tiasa dicindakeun, yen kamampu literasi jeung numerasi teh penting pisan pikeun kahirupan urang. Tadi sudah pisan solusina, ti mimiti solusi tadi ngadamekeun program literasi, lajeng urang kudu ngayakeun kagiatan anu pengajaran anu aya na kaitan jeung literasi. Tapi nu janten solusi nu tiasa ku urang rencana salaku siswa naon coba? Kan eta mah program sakola. Solusi anu ku urang tiasa dilakukeun nyaeta teu males maca. Cara? Mulai dari Ya, nerapkeun ka diri sorangannya, terus sadar naon cenah? Sadar kana manfaat literasi jeung numerasi. Ya, sadar. Upami urang sadar mah tangos urang bakal ngalakukeun nya. Ya pernah heula kanggo kagiatan pengajaran anu literasi. Mudah-mudahan aya manfaatna pikeun urang sadaya. Amin. Tutup heula ku doa, sanubari nutup tadi mah reja nu mukana nutupna ayeuna doana ku saha ceuk? Amin. Nabi ya, mangga Nabi ya. Alhamdulillah saat dina pengajaran ieu mugia aya dina kabarokahan. Amin. Doa sasaranna Dikawitan. atau Kami menyebutkan sunnah dan menyebutkan jaya, jaya, jaya. Siap?